teh. Moal. Hah? Moal. Ih, hebat Mul sia geus jadi bos. Alhamdulillah bet, ini mah bet. Cager mana bet? Alhamdulillah urang ge cager. Kan kumaha? Teu boga pagawean enak bos, urang bos. Oh, pegawai kan nya. Bogoh neangan ka ditu ka dieu, ngalamar ka ditu ka dieu. Kumaha tuh? Can aya milik. Bisa meureun bos, mere minjem ka urang jang modal. Teu loba bos, 10 juta we bos cukup jang modal usaha. Tapi yakin Ayo, bos. Usaha. Ya jang usaha urang supaya bisa ngarubah kehidupan urang. Bisa meureun bos. Hari aya mah aya sih. Insya Allah dibantu. Alhamdulillah. Nuhun bos, nuhun. Geus teu kudu kudu ieu. Nuhun bos. Geus teu kudu kitu. Nuhun. Tuh, masih meureun ya.